Ih, urang nanya ke maneh. Naon? Dengekeun. Heeh. Aki-aki bongkok sarena peureum. Heeh. Nuna mobil? Di garasi, Bray. Nah, salah jauh-jauh teuing na garasi atuh. Si anjing nah make jauh salah. Ya heeh atuh. Naon jauh-jauh teuing, kurang ge ngarengkol gitu. Nah, make jol ngarengkol tak eta nu jauh. Ih, Ih, pan tadi ge kieu lin nanya na ogen. Ari aki-aki bongkok sarena peureum, heuh. Ari nuna mobil nya di garasi atuh. Ngarengkol. Allahu Akbar di garasi. Ah, wani keureut ceuli. Sok. Ih, sok geura tadi kumaha nanyana sok. Ya, kurang balikan deui nya. Sok. Aki-aki bongkok sarena peureum. Heeh. Nuna mobil Di garasi. ngarengkol. Hah, ngarengkol. Sebab sebabna kunaon na bisa na garasi. Ya Allah, Bray. Euy. Ih, ye, pan ki kan tadi nanyana teh kieu. Aki-aki bongkok sarena peureum. Leres. Ari nuna mobil nya di garasi atuh. Amun kieu mah nanyana, amun na mobil sarena kumaha? Kakara ngarengkol. Kan ieu mah ari nuna mobil, nuna teh kan nunda lit. Berarti nuna mobil mah di garasi. Ih, aing eleh di wae. Ah, anjir, keur teh hujan, leweh gitu aing.